Rek ka mana, Kang? Tah, erek ka kandang hayam Mang Jajang, rek nyokot tai hayam jang pupuk. Kade bebeja heula, ulah asal nyokot. Nya atuh, bebeja eta gen. Ka Mang Jajang, matak akang wani nyokot ge. Ari ka hayamna bebeja. Nah, nah, kudu bebeja ka hayamna. Kan eta teh hayam Mang Jajang. Eh, nya apal ari hayamna mah, hayam Mang Jajang. Tapi pan ari taina mah hayam nu bogana gen. Nya cukup meureun bebeja ka Mang Jajang ge. Manya kudu bebeja ka hayamna. Ka Mang Jajang kudu bebeja, ka hayamna ge kudu bebeja. Nu boga taina. Nya kudu kumaha atuh bebeja ka hayamna, Nyai? Sok aya-aya wae. Nya atuh tinggal ngomong, hayam taina ku abi dibantun. Kos nu burung wae. Nu puguh ari akang, arek tai burung atawa tai hayam? Nya tai hayam atuh, Nyi. Cek akang tadi burung, sok teu puguh ari ngomong teh.